Man taraka salatan khamsa liman kana muta'amidan fajaja'uhum jahannam khalidan fiha sahajal manu tinggal salat lima waktu turdi haja mangka dibales dilanggengkeun di neraka jahanam teh gegeroan ka jalma anu bantahan nu ningakeun kawajiban ngarempak kana larangan jelema kitu doraka sanggeus maot kana ingkeun papatah Nabi lakonan masing utami ingkeun papatah Nabi lakonan masing utami.